Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Daramang sadayana mitra. Mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat sadayana. Mitra dangu sumangga urang teraskeun deui hancagarapan dongeng Mang anu katuna carios kalayan judul Rusia Pelet Maronge Yasana Bapak Aan Merdeka Bermana. Mitra kaum dangu hanca anu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat mah parantos dugi ka hari anu diparentah hate-hate nama rada merod. Tapi wangkelang atau baha kana kahayang raja madi teu wani. Matak seungah-seungah oge kapaksa nyubadanan eta parentah. Tah upami telepat mah parantos dugi kadinya nya mitra hanca nu katuna teh. Kumaha saterasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kabarayun sadayana. Mitra kaum dangu kacaturkeun isukna isuk-isuk pisan. Ki Patih geus nyang ka wewengkon karajaan kalihan bari mawa balad tiluan. Initna tarumpa kuda ameh gancang. Sajajalan saenggeus arasup ka wewengkon karajaan kalihan, Ki Patih teh ukur bengong jeung bengong ari sababna di sapaparat jalan wewengkon kalihan teh jauh leuwih maju tibatan nagara Galuh Jaya. Lian ti leuwih lega oge leuwih maju wewengkon anu anyar dipasarahkeun oge katingali aya kamajuan. Deuleu eta Kevin Ruhul bari to malahan teh gumlung gamlang ukur pinuh ku saliara jeung mabadotan. Nah adu ayeuna mah pinuh ku kebon sengon jeung jati euy. Ceuk Ki Patih ka baladna bari rutret ka kenca ka katuhu. Jalan Padati teh ayeuna mah ngaliwatan leuweung jati. Padahal cenah bareto mah ukur ngaliwatan sampalan. Panginten kai jati sareng sengon teh upami tos dipanen bakal diangkeun ka Muhara Indramayu atanapi ka Muhara Jati. Sumuhun kanggo ditukeurkeun kana raja kaya sanesna anu aya di basisir. Ceuk hiji penggawa ngira-ngira bisa jadi kitu euy. Ngakut kai ti dieu ka Muhara babari ka Cida. Hoda kari nguncurungkeun bae ka walungan Cilutung. Geus kitu kaluar ka walungan Cimanuk. Muru ka kaler ka Indramayu. Banglas we ka laut. Meureun pasti tutukeran jeung urang Portugis. Ada batonkeun. Ceuk Ki Patih nyawang piuntungeun pangupa jiwa urang kalihan. Ana datang ka karaton ku para ponggawa rombongan teh dipapag kalawan somea. Malah sanggeus apal yen eta rombongan di karajaan Galuh Jaya. Ponggawa kalihan beuki hormat bae sababnya eta utusan nagara
kalawan teu dihese-hese Kipati Saparakanca ditarima jeung sina mangadep ka Prabu Walang Sangsang. Bagai orang Galuh Jaya, meureun pasti boga kepentingannya matak Prabu Tereng Agung ngutus Andika oge. Tapi samemeh ngobrol. Cig, tuang leueut heula ka itu. Udah pasti capek, udah pasti lapar jeung hanaang. Cek Prabu Walang Sangsang bari ngahuit nitah para dayang sangkan nyadiakeun kadaharan Sapuratina. Mitra kaum dangu nyawer omongan Kipati di Karajaan Galuh Jaya teh. Disampakeun tuang leueut anu matak pikabungaheun. Pikabungaheun anu nya mah. Da eta bae rupa-rupa kadaharan ngeunah disadiakeun. Dengan sangu teu cukup ku bakakak hayam. Sabab anu dipais ge aya. Atuh luak lauk mah da geus puguh tempatna. Sabab kerajaan kalihan teh pernahna sisi walungan Cilutung jeung Cimanuk. Anu matak sugema keur Kipati Saparakanca salila balak kecarakan teh maranehna dibaturan ku para dayang anu nya geulis nya manis. Lamun teu mireungeuh papakeanana Kipati bakal nyangka yen para dayang teh para putri kadaton kitu. Malah ceuk hate Kipati mah bari lelenyapan cacakan ukur para dayang, tapi manisa kieu rarancunitna atuh angot para putrina. Jigana para penggawa anu milu oge mikirna teh sarua kitu mitra. Hada buktina sabot Tinggarayem teh meus-meusret. Meus-meusret ka para dayang anu keur ngaulaan. Nu di kaulaan hatenangan seseblakan bae. Eta nyeblakna teh lamun geus paadu teuteup jeung panon para dayang. Sabab pateuteup saban ngajedud jajantungna jiga-jiga sukmana milu kabedol ku sorot si geulis. Lamun saban lalaki anu neuteup paraeman sukmana asa kabedol sabenerna teu kudu aneh. Sabab anu digarawe di karaton nyaeta para cawene anu digawe jadi iman teh kabehanana oge sasat para muridna putri anu opatan tea anu sohor jarago asihan atawa pelet tea kasebutna keur lalaki anu babari ku rasa birahi teteupna pinu ku rasa birahi teh. Sabab mun keunana ka anu teu babarian karasana teh ukur asih jeung nyaah. Para dayang digawe di kalihan bertahun sabab sasat dipikanya ku sasaha. Rengse tuang leueut Kipati dianteur ka kobong sina reureuh heula. Sumangga salira reureuh heula di dieu bilih bade kulem. Mangga kulem. Sagalana parantos di sayogikeun. Ceuk dayang bari imut leleb. Atuh jedud jajantung Kipati asa coplok eta waktu neuteub anu emut teh. Semohon jeung Kagang teh terus kacida cabena. Ayeuna hoyong sarewe heula lah. Ceuk Kipati bari hatena miheulaan seseredetan. Eta teh dumeh tadi ngadenge yen sagalana ge geus disadiakeun ari eudeup sare mah. Kecap sagalana disadiakeun nimbulkeun rupa-rupa sangkaan anu memper-memper kana urusan birahi. Sokomo mireungeuh kobong anu sakitu apik jeung bersihna oge disegerkeun ku rupa-rupa sesengitan. Tapi Kipati
kacelek. Sabab ari tempat sare geus dibebenah disadiakeun mah geuning teu sagalana disadiakeun. Da sawaktu ngedeng mah teu dibaturan ku ucing begung acan. Tasat sare teh nya sare we. Heueuh cawene anu maturan. Atuh bas sarek sare teh Kipati gawena ngan gedebag-gedebug ge. Guling gasahan henteu puguh rasa. Kesang bae ngorolok taya kenatna, malah hatena terus tutunggulan. Cenah aya rasa birahi anu henteu katahan. Saban rekreup, saban ngalemeng imutna Nyi Dayang. Basa kabeneran bisa reup sare. Dina pangimpian teh mani asa keur aya dina sagara birahi. Cenah manehna keur digalentoran ku para dayang. Meni lamokot. Waduh, aing meni kapulasan gieu ya. Kipati ngorejat hudang. Sabab kaayaan geus isuk-isuk. Tapi ari geus cunglik hatena surser keneh. Sakujur awak baraseuh. Kipatih jadi ngabidig-gidig mun inget kana impian. Nya kitu aing teh ngimpi basah yeuh. Aluh. Isnanya rada cepal-cepal kieu yeuh. Cek pikir Kipatih. Disebut ngimpi da eta awak meuni sagala baseuh. Jeung pakaian karusu teu puguh matut. Disebut nyata dauh awewe na. Awewe bungkeulekan anu maturan sare. Kipatih cengkat bari lalanyung jeung lalungse. Leuleus satulang sani. Mani asa tas digawe berat. Sabot keur lalanyung kitu panto kobong aya nu melengekeun lawal Nyi Dayang nu camparnik teh datang nangeui baki. Eusina nog hayam 2. Wedang jahe jeung madu we dina lumur. Sepada seger mangga ieu leueut nog gulub setengah mateng. Ngaleutna wedang jahe gula kawung ditamih madu. Ceuk Nyi Dayang ngaladenan mere inum. Sabot diladenan kitu jajantung Kipatih geus jajedudan deui bae. Heuda lamun nuturkeun kareteg mah mani hayang ngarekab Nyi Dayang bakat ku gemes. Yang dikarakab harita keneh. Ngan bae awakna lulus satulang sani atuh. Ukur nafsu birahi anu ngagugudag da tanaga mah jiga geus kakuras. Atuh andukna Kipatih ukur ngahruk medra. Alah, dewala kaya lah. Ngahruk ge. Rengse ngaloloh nog setengah mateng. Jeung ngaleguk wedang jahe campur madu. Kipatih dihaturanan babersih mani. Mandina di hiji kamar mandi. Anunya bersih nya sareungit. Malah cai mani teh make diawuran ku kembang sagala rupa. Hate Kipatih geus ratug deui bae. Malah ratugna beuki kasiksa. Sabab rasa birahina anu mimiti ngagugudag deui teh tetep teu mangih layan. Aduh. Kipatih mandina. Bari humarurung jiga keur katarajang panas tiris anu pohara. Eureun-eureun sote sawaktu panto kamar diketrokan di luar. Kipatih. Nuju ngebak sareng saha, Kadenge sora Ponggawa anak buahna. Mari jeung saha aing mah tia tadi ge sorangan deuleu. Nu maturan. Ceuk Kipatih nyegag. Geuning eta jiga anu humarurung. Ceuk Ponggawa curiga. Nyaho sia? Kipatih nyegag deui. Sami sim abdi ge taya nu maturan nun. Temal Ponggawa. Nyaho sia?
Aduh itu hayang nyaho. Kipatih nyegag deui di jero kamar mandi. Engal ngebakna nun. Magi Prabu Walang Sangsang tos ngantosan di Paseban. Saurna engal ngebakna. Ceuk Ponggawa. Ngadenge kitu mah Kipatih gura-giru cengkat najan awak lalanyung ge. Sup ka kobongna geus disadiakeun pakaian anyar. Manis sareungit. Bari lungse Kipatih ganti pakaian. Pakaian pamere ulang kalihan. Boa nu nyieunna oge para dayang karaton. Ku Kipatih eta pakaian teh dicium sababaraha kali. Seungit meleber meni angin-anginan. Anyog ka Paseban nyawe pribumi teh geus nungguan. Bari balaham belehem semua era Kipatih ti nagara Galujaya. Cedoknya mah. Duh, hampur aja ke sila. Laki yang geuning di kalihan mah yo. Nya eta mun aya semah teh. Pribumi teu bisa nyampakeun tatamu sakumaha mistina. Ceuk Prabu Walang Sangsang hanap asor. Diomongan kitu Kipatih cedoknya mah deui. Sakada pula mitra kaum dangu sateuasan diteraskeun. Aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB edisi 2017 bahan tina katun Kombed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok. Pangaos antawis 80.000 sareng 100.000. Ieu teh bilih peryogi tiasa nga-SMS we atanapi WA ka 0885579850 PIN 58A8E-C45. Insyaallah saparantos boboran mitra baris diayakeun riungan silaturahmi MDMB. Aduh naon cenah MDMB teh? MDMB teh mitra dongeng Mang Barna. Kaosna sae mitra mangga. Mohon kene wayahna aya gambar Mang kitu nya. Mangga tiasa pesen. Berat nyuhun berat nanggung. Berat narima geunana. Gusti Prabu parantos nampi kasumingan jisim kaula kurupi-rupi kahormatan. Atur nuhun. Margi salami jantan utusan. Name ayeuna nampi panghormat sakieu saena. Ceuk Kipatih muji pribumi saestuna. Ngan meureun anu jadi haneueul keur dirina mah ukur sarupa. Kunaon sangeus dibere kobong tempat sare anu sakitu enana dirina teu disampakeun batur sare. Eta teh ukur nyarita dina hatena dapok mah henteu ai pok mah. Nya nuhun atuh. Ari penerimaan kaula kapake mah. Ceuk Prabu Walang Sangsang. Bari saterusna ngobrol ngalir ngidul. Nu dicaritakeun teh perkara kamajuan karajaan kalihan. Ceuk raja saprak nagarana dibere hak tanah anu lega ku pihak Sumedang Larang, pangupa jiwa masyarakat bisa ngaronyat sabablahan keur tatanen namahan lega. Undung kaula teh nuturkeun pamadegan putri anu opat kaula teh. Sabab cek maranehna mah kaula teh ulah narima pangasih di Sumedang Larang. Ceuk eta raja. Nagunaon putri anu opat teh panuju salira nampi pangasih ti karatuan Sumedang Larang. Kipatih tumanya. Puguh harita kaula ge heran. Sabab waktu ditanya nahamun ditampa, kaula moal sanggup ngurusna. Cek maranehna lain gitu cenah. Sabab kaula bakal bisa makieukeunana tepikeun ka rahayat namahan sajahtera.
Nganteing kumaha pokona maraneh nama teu panuju we bari tengah songkeun alasan. Nu matak ku kaula harita maranehna teh rada dibaeudan. Rada bongan teu puguh mereka manangna. Cek raja inget kana kajadian sawatara tahun kalarung. Ngobrol terjadi kadalon-dalon tepikeun kapati kerajaan Galuh Jaya poho kana pamaksudan anu utama. Jeung sabenerna mah lain poho-poho teuing. Sabab salila ngobrol Prabu Walangsungsang lain bae somea, tapi oge loba mere janji anu matak ngagenahkeun. Lamun kerajaan kalihan beuki maju, tan wane bakal mantuan naon bae ka nagara Galuh Jaya. Anu nemrak bae ayeuna rakyat Galuh Jaya, ku kaula bakal diidinan lamun edek milu neangan pangupajiwa di dieu. Siapa belahan pigawieun masih keneh lega, padahal sakumna rakyat kalihan dihirupna geus makmur. Pakaiana bro di juru, bro di pando, ngalayah di tengah imah. Gitu dah. Jadi, kusabab butuh hirupna geus kacumbonan, ayeuna giliran tutulung ka batur, anu ngabutuhkeun hirup jejem. Cek raja, ngadenge ucapan raja kalihan kitu, atuh Kipatih ti nagara Galuh Jaya kacida bungahna nu kasawang ku manehna. Rahayat Galuh Jaya oge bakal milu sajahtera lamunnya nagara kalihan bisa mere maweh pagawean. Atuh nuhun saupami salira kersa masihan widi. Sangkan urang Galuh Jaya tiasa ngiring bubuara di dieu. Margi upami kitu, kana tangdos urang Galuh Jaya oge ngiring bagja kahirupanana kaula nun. Cek Kipatih Galuh Jaya bari cedoknya mah mitra kaum dangu caturkeun poe katilu. Rombongan Kipatih ti Galuh Jaya geus mulang deui. Maranehna ninggalkeun nagara kalihan bari Sukabungah. Kumaha henteu kitu sabab salian ti bakal mangnepikeun beja bunga ke rakyat Galuh Jaya oge basa mulang teh rebo ku babawaan. Memeh mulang maranehna di bahanan rupa-rupa barang anu gede ajena. Kipatih di bahanan pakaian anu kaena buatan negeri Campa. Para penggawa oge dibere pakaian kain halus. Malah keur Prabu Tereng Agung mah dibawakeun pakaian sutra buatan Cina. Cenah meunang tutulkeuran jeung kayu jati ti padagang Cina anu hanyat di Muhara Jati wewengkon Cirebon kiwari. Kipatih katut rombongan anyog ka karajaan Galuh Jaya. Poe eta keneh manehna mangadep ka Prabu Tereng Agung. Kipatih ngalaporkeun hasil masamuan ka nagara kalihan. Kitu nate bari muji-muji kamajuan jeung kamakmuran nagri kalihan. Geuning, sabarantos dipasihan ngolah tanah langgung lega. Nagri kalihan deh namihan makmur Gusti. Rahayatna pada sugema raja kaya balatak di mana-mana. Teka kuping aya paling, teka sohor aya rampog. Dasadayana rahayat kagungan pangupajiwa.
malah make gaduh pada leuwih kanggo disebakeun ka batur sagala rupi Gusti. Ieu jisim abdi oge sawaktu mulang teh make dibahanan rupi-rupi anggoan di mancanagara sagala rupa. Ceuk Kipatih Bangreng jeung Agul pakaian teh make diiwir-iwir, ditemong-temong sagala rupa, tapi sejen anu Agul, sejen anu dititah. Nya. Sejen anu Agul, sejen anu dititah ngadengekeun. Da buktina ari Prabu Tereng Agung mah kalaka jamadud baeud. Beungeutna oge katemong geuneuk malah leuwihna ti kitu ngan jekok baena lapung. Lamun Kipatih teu ngadang ka tukang, da kana kabeunangan atuh gadona. Mireungeuh nu jadi rajana kalaka nyepak. Atuh Kipatih teh kacida heraneunana. Ulawa kabenu Gusti, margi kintunan anggoan kanggo salira oge aya kapasikeun. Malah melangkung sae deui. Anggoan tina bahan sutra buatan ti Cina pisan Gusti. Ceuk Kipatih ngan bae ka amek Prabu Tereng Agung kalah kabeuki mah. Kalah beuki ngagidir atuh. Ngomong ngadenge Cina-Cina gitu mah. Jikana teh beuki amek we. Ari sia. Balagu keteng agehan batur sia ai balagu teh. Dekeun sia wado. Aing mah lain jalma sosoroh kojor jiga sia. Harta baya aing numpuk di mana-mana. Pakaian aing namru loba teu kapake. Lebokeun mah loba anu kalebok ku aing teh. Ceuk Prabu Tereng bari jalak-jeleng amek. Atuh Kipatih mamanapan menta dihampura. Sabab geus salah omong. Percanten pisan jisim gaula percanten. Wireh salira jalmi jugala. Namun jisim gaula mah hoyong mangdugikeun kasangeman Prabu Walang Sangsang. Kanggo masihan kasejahteraan ka rahayat Galuh Jaya. Sing bener sia nyarita. Ulang. Sing bener sia nyarita. Naon dieu teh? Simun Prabu Walang Sangsang kanggo masihan kasejahteraan ka rahayat Galuh Jaya. Nah, bener ayeuna mah. Jelas, eces, timeres. Nah, sia nyarita teh jadi barelol. Rumaos parantos sepuh nun. Susut sia teh acai. Uluh, cumun hilau. Teruskan sia. Syaur inyana. Rahayat urang di pasihan widi kanggo bubuara melari pangupajiwa di negeri kalihan. Margi rahayat kalihan matos lubak libuk weureuy seubeuh. Ayeuna kantu nulungan nu sanes kanggo sami-sami papada ngaraosan kawaluyaan. Panginten eta mah kalintang pentingna. Maksad jisim gaula mah penting kanggo rahayat urang anu ayeuna nuju halab-hab ku kasenangan hirup nun. Ceuk Kipatih. Barang ngadenge ucapan nu jadi patina sarupa kitu. Batan bungah mah Prabu Tereng Agung teh amekna kalaka beuki kagila-gila. Dengekeun sia tolol. Aing ge hayang makayakeun rakyat aing teh. Nu mata kitu sababna aing nitah ka sia sangka nyarita ka si Walang Sangsang bikeun eta wilayah ka aing sabab aing anu boga gede jasa mah. Kari sia ngobrol naon wae di ditu teh. Bet sejen anu dititahkeun, sejen anu dilaporkeun. Ai sia cager.
cek Prabu Tereng Agung hohoak jeung popolotot kapatihna ari anu dicarekan malah akhirnya jadi agak ege sabab rumasa ari geus datang ka kalihan mah manehna saeutik oge teu cacarita ngeunaan hayang ngarebut hak batur nepugu makalah kabungah we sabab raja kalihan eudek mere kesenangan hirup kara hayat Galuh Jaya. Jawab sia belagog. Ari sia ngado naon bae di ditu teh ha? Cek raja sewot deui bae tapi Kipati teu bisa ngajawab tatag ku sabab kitu panalek teh pindah ka Ponggawa anu milu kana rombongan. Meureun sia mah apa? Naon bae anu dipilampah di ditu teh ha? Cek raja molotot ka Ponggawa anu milu kana eta rombongan. Oh, sumuhun. Ponggawa jadi Arab-ab eueup. Cuma naon sia? Jawab anu baleg sia. Ieu sia bisi bake akasup kana sungut sia. Mitra raja geus sesentak deui bae. Atuh najan bari agak eueuh oge daradat bae ku Ponggawa didongengkeun yen di ditu teh loba carita ngeunaan kamajuan nagara kalihan. Yen di kalihan mah rahaya teh geus subur makmur gemah ripah loh jinawi teu kurang ketan teu kurang keton. Rombongan semah oge di dituna teh ditampa kalawan dihormat-hormat. Isim abdi saumur nyohon hulu nu ieu name di nageri kalihan bae biasa tuang leueut ka tuangan cara menak nun. Atuh saumur dumeleh atuh saumur dumelah Cawok sia ku aing. sumun punten. Atuh saumur dumelah namanya harita di paparinan ibak di hiji kamar anu caina teh nyaherang nyaseungit tadi awuran rupi-rupi kekembangan gitu nun. Pokoknya mah dijenengkeun di ditu teh semun sapartos dijenengkeun kamenak dianggap raja we kaula nun. Cek Ponggawa mun dibungah ngobrolkeunana teh ari raja sabalikna lain bunga lain agul kalah kaasa dihina dibere beja sarupa kitu teh. Hei gulang-gulang. Coba ka dieu sia. 8 urang ulah tanggung-tanggung. Ka dieu. Prabu Tereng Agung nita gulang-gulang arasup ka Paseban. Cangkalak ieu mang Mitra kaum dangu Kipatih jeung Ponggawa anu tiluan teh dicangkalak tur diasupkeun ka pangberokan. Kasalahanana bongan geus kumawani muji-muji deungeun. Padahal kahayang Prabu Tereng Agung mah nu jadi patihna kudu tegas dina ngasongkeun pamenta. Nyaeta karajaan kalihan kudu nyerenkeun wilayah anu bareto kungsi dibikeun ku karajaan Sumedang Larang. Supados henteu telat saena salila bae anu nyumpingan karajaan kalihan Gusti. Cek patih kadua mere kamanang. Ya lamun sakirana sakumna jalma teu metu nyarita bener. Karena kaula anu ngajorag ka ditu. Walon Prabu Tereng Agung jiga anu gemes. Dajeng nyana teu heuleut sawatara lilana tiet. Rombongan ti karajaan Galuh Jaya geus miang muru karajaan kalihan. Initna rada samakta. Lian ti makel prajurit lumayan loba. Oge dilengkepan ku pakarang jiga-jiga arek Bitotama. Lain edek ngajak Bitotama ieu mah. Ukur jaga-jaga bae. Bisi maraneh nawang kalang teu masyarageun wilayahna kagara dijorag ku kakuatan.
cek Prabu Tereng Agung ka para Ponggawa. Ponggawa mangut-mangut maranehna tetep sumanget sangajan lalampahan teh cukup kulempang. Nuturkeun kuda anu ditumpakan ku dunungan. Mitra kaum dangu pajah kawawengkon kerajaan kalihan. Aya rombongan anu samakta ku pakarang seukeut. Bejana geus tepi ka Prabu Walang Sangsang. Ngan bae alatan ngadenge jumlahna teu loba. Prabu Walang Sangsang mah teu riuk-riuk kaget sumawona hariwang. Moal naon-naon adatna di raja nyieun lalampahan bari dikawal ku walas-walas Ponggawa mah. Adatna. Cek Prabu Walang Sangsang nyinglar ka hariwang para pangagung anu ngadenge eta Iber. Ngan sanajan nyarita kitu, ari hate-hatena mah tunyutanya rada curiga. Aya naon Prabu Tereng Agung datang ka wewengkonna bari mawa balad anu samakta ku pakarang. Prabu Tereng Agung katut rombongan. Akhirna anyog galawang saketeng, nyatana lawang saketeng karaton kalihan. Maranehna dipapageun ku gulang-gulang bari ditalek kalawan hormat. Aturan Wilujeng Sumping tatamu penting di Galuh Jaya sumanga lebat karohangan Paseban. Cek gulang-gulang hormat jeung rengguh. Ngan bae Prabu Tereng Agung anu dihormat-hormat kalagu mende asa aing nampa kahormatan. Kaulah teh hayang tepung jeung Raja Andika sabab aya urusan penting kacida. Nah Raja Andika aya? Cek Prabu Tereng Agung edeg cacaritana. Di hari gulang-gulang mah nemalanana tetep rengguh. Gusti Prabu nuju aya di karaton, namun da parantos aya Iber wireh bade aya tatamu penting. Tangtos bae anjeunna parantos ngantosan salira. Temal gulang-gulang rengkuh jeung hormat. Mun kitu hade kaula nyusul ka karaton. Omong Prabu Tereng Agung bari ngajakan welasan Ponggawa milu. Ngan bae gulang-gulang ngarasa berat. Mun sarerea kudu abring-abringan asup ka karaton. Lubina teu kedah sadayana lebet ka karaton, sapalih bae Gusti. Cek gulang-gulang. Dihulag gitu Prabu Tereng Agung rada teu suka. Nah naon pangkat Andika teh wani-wani nyarek kitu ka kaula. Sumuhun jisim kaula mamung sakadar purah jagi keamanan namun nya kumargi gaduh pancen sarupi kitu. Jisim kaula ngagaduhan hak. Temal gulang-gulang. Batur-batur nagis karumpul tukangeunana bangunna teh saya gak bisi aya hal-hal anu teu dipiharep. Atuh Ponggawa bawana Prabu Tereng Agung ge sarua. Pada sayaga da sieun aya kajadian anu ngabahayakeun. Ngan untungna samemeh kajadian goreng lumangsung. Prabu Walang Sangsang geus turun ku anyun kaluar ti karaton. Inyana kairingkeun ku welasan Ponggawa katut sababaraha urang pati. Bagea urang Galuh Jaya. Tapi nahan nu nyemah teh dihormat samistina. Ulang-ulang. Cek Prabu Walang Sangsang negor ka bawahanana. Rumaos Gusti Prabu jisim kaula teu gaduh pangawasa kanggo ngahormat tatamu penting. Cek gulang-gulang sumembah hormat. Teu naon-naon. Da ukur kaula anu sabanding pikeun mapag jeung ngahormat tatamu penting mah. Cek Prabu Walang Sangsang seuri mesem. Malah ari geus kitu mah inyana langsung umajak ka tatamu pikeun asup ka karaton. Ngan ku sabab alitan Ponggawa keukeuh nyonyoren gobang, atuh Prabu Walang Sangsang perlu ngelingan. Sok ecageun heula eta pakarang da aranjeun teh lain deuk asup ka sayang kerud atuh. Omongna najan kitu ari Prabu Tereng Agung mah jiga anu sungkan nuturkeun ka hayang pribumi. Nah hamun Ponggawa kaula ngalupaskeun pakarang, moal aya marah bahaya ka kaula. Kitu omongna. Ngadenge omongan kitu atuh Prabu Walang Sangsang seuri sanajan halisna rada keurung ge. Ke. Nah ieu teh datang ka darieuna eudeuh naon? Make sieun diguna sika sagala rupa. Omongna. Di omongan kitu Prabu Tereng Agung teu nemalan. Kajaba leumpang miheulaan muru tetecean kara.
Cagur para Mitra hanya kabujeng neng nong Dewi kadia heula Kang dinten ayeuna hapunten samurai kelepatan nuhun kana perhatosanana insyaallah enjing tepang dangu deui dina seri anu kagenep tina carios kalayan judul Rusia Pelet Marongge biasana bapaan berbeka permana. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caga.